Kepolisian Resort Kota Bandung ngokolakeun operasi Zebra Lodaya 2022 timimiti 3 Oktober tepi ka 17 Oktober 2022. Kiwari Polresta Bandung bakal leuwih ngutamakeun ketak nindak secara persuasif sarta humanis ku cara ngabagikeun helm, masker turta kabutuh pokok ka sakumna warga anu narumpak kendaraan. Timimiti 3 Oktober tepi ka 16 Oktober 2022 Satuan Lalu Lintas Kepolisian Republik Indonesia ngokolakeun operasi zebra kalawan walatra kasub Satuan Lalu Lintas Polresta Bandung anu dingaranan operasi Zebra Lodaya 2022. Dina nasna-nasna eta operasi Zebra Lodaya 2022 anu bakal dipaju salila 14 poe kalawan jejer tartib patali marga teh dikokolakeun keur ngoniangkeun keamanan, kasalametan, katartiban sarta kalancaran patali marga nu presisi. Rerancangna beda jeung samemehna operasi Zebra Lodaya 2022 kiwari dipaju kalawan ngalarapkeun ketak nindak secara persuasif turta harmonis. Lianti ngageuing sarta merdi anu numpak kendaraan, petugas Satlantas Polresta Bandung ge bakal ngabagikeun sawatara helm sarta kabutuh pokok anu ngalalar. Pihakna miharep sakumna warga anu numpak kendaraan leuwih tuhu kana aturan patali marga. Operasi Zebra Lodaya 2022 di mana pelaksanaan ini adalah yang dikedepankan fungsi lalu lintas, di mana operasi ini pendekatannya adalah persuasif, edukatif dan humanis ya. Jadi fungsi-fungsi lalu lintas didukung oleh fungsi-fungsi yang lain, serse, intel, didukung juga dengan kodim dan juga dishub, yang tujuannya adalah menurunkan angka kemacetan, menurunkan angka kecelakaan, menurunkan angka fatalitas korban kecelakaan, dan meningkatnya disiplin daripada masyarakat dalam berlalu lintas. Karena pola pendekatannya adalah humanis dan persuasif, maka kami melaksanakan kegiatan penegakan hukum itu secara lisan. Kukituna eta jeung lengan operasi Zebra Lodaya teh dipiharep mampu ngurangan jumlah kacilakaan sarta mampu ngaronjatkeun katuhu masyarakat kana aturan patali marga. Rezitia Prasaja, Bandung TV.